5 tahun kapengker, kabayan jeung Iteung menang pagawean anu resikona kedah misahkeun manehna duaan. Sateuacan eta, manehna duaan ngikrarkeun janji satia. Geus 5 tahun teh kabayan balik ka kampung, tapina Iteung mah henteu. Kunaon nya? Kieu caritana. Tetap. Ieu, kabayan uih mawa tipis khusus keur nyokap. Naon aya maneh anu disebut make up? Samanehnya make kabayan, ambu mah tara make up-an. Da geus geulis imbang heula. Si ambu mah lain make up tapi nyokap eta teh artina ambu. Kamu siga kieu mah mana aya bahasa nu karang itu. Sok geura istirahat turunkeun darah tipina rek nonton Sudarso. Ambu mah aya kabayan mah anu dipekarasekeun, kakara ngabageran. Pesah kabayan rek anyiteun heula. Nyi itu, ieu nyi itu macam balik Jakarta. Nya can balik. Sok jiga gitu ka imahna. Pas rek kabayan rek istirahat heula. Sorena, sobat kabayan nyaeta Cenang jeung Nanang datang ka imah si kabayan. Nu alesana hayang tepang jeung si kabayan. Padahal mah kusabab si kabayan boga TV anyar. Janten manehna tiasa nonton TV gratis di imah si kabayan. Kabayan. Sabar. Kabayan aja. Aya sok tebas. Si. Kayak naon? Kabayan, gaya lah aya nama geus boga TV jadi juragan. Orang ge apa? Niat mereka di rumah rek nonton TV kan? Kabayan mah terang wae niat abdi. Ditu nonton kurang mau lieur. Kabayan, hanya eta teh siga nyieteung. Mana onya nah beki geulis. Nanya eta itu, tapi nah ngaranna jadi salah cil. Mana mah kabayan mah nyawe lamun jadi artis harapan itu ganti kalau keren atuh. Bener tah kabayan itu terus jadi ngarameun. Pokoknya kumaha carana urang nyusul nyieteun. Kabayan keur bingung mikiran kumaha carana supaya manehna bisa nyusul Iteung ka Jakarta. Pas tiluanana keur malikir, aya hiji iklan di TV nu sakirana tiasa nulungan maranehna. Iklan naon eta? Hayu urang tinggal. Abdi reporter ISIS nyaeta reporter ripuh jeung eksis aranjeun hoyong jadi artis, hoyong terkenal di seluruh jagat raya. Hayu urang ngiringan abdi si boyband di Jakarta, dijamin aranjeun pasti terkenal. Hayu enggal-enggal ngiringan. Kebenaran pisan ya aya audisi jadi boyband ke Jakarta. Ayo meh urang bisa nyusul nyieteun. Asik jadi artis. Maneh mah lebih nulungan sobat kuring satuju. Isukana kabayan, Cenang, sareng Nanang teh pamit ka Jakarta. Tos nepi di Jakarta, tiluana teh langsung ngadatangan tempat audisi boyband. Ambu anu teu sabar bade ningali anakna tampil di TV diuk di hareupeun TV. Aduh, manas kabayan teh apa rek audisi nah aya. Tah geuning kabayan teh ambu rek nonton heula Sok mangga perkenalkeun saha nami aranjeun. Wasta Abdi David. Wasta abdi Kevin. Wasta abdi Cecep. Maneh mah urang teh geus alus sekarang teh jeung senanang teh Kevin jeung David. Maneh pamain. Nya tuh udah kuring teh lieur ngan aya ngaran Cecep unggul di kota kuring teh. Geus ulah teu naon, penting tiasa ngilawan audisi. Bener cek si Nanang teh. Oke sok atuh tampilkeun penampilanna. Pas kabayan, Cenang jeung Nanang rek nampilkeun bakatna sora, kabayan ujuk-ujuk srek. Ambu teh langsung mere jahe ka si kabayan. Si komentator bingungeun, anjeun sadaya ge pasti bingung. Hayu urang tinggal adegana. Jahe. Naon ambu? Ieu mah meula mah teradang. Nuhun atuh.
Buru atuh dahar jahana kabayan di komentar tentang kamu. Ban benar jadi channel. Guru arek nampilkeun moal karena rese kitu ge. Mohon Bu. Saenggeus audisina rengse, komentator nangtukeun saha pemenangna. Teu disangka-sangka kabayan, Cenang jeung Nanang teh meunang janten boyband terkenal anu ngaran boybandna Aselole. Kabayan akhirna patepang jeung Syahlacin dina hiji acara. Jeung Syahlacin. Kusabab saya alay, Cin. Kumaha tanggapan anjeun ka boyband Aselole anu tiasa naik daun? OMG, abdi mah tiada tandinganna tuh, Cin. Anjeun yakin, insyaallah yakin sesuatu bisa. Ujuk-ujuk kabayan jeung sobatna datang tuluy nanya ka Syahlacin. Anjeun nyieun pan. Abdi mah Syahlacin sanes nyieun. Astagfirullahnya. Eta mah ciri khas kuring, nu diturut tah ieu. Tuh, belok. Ieu mah pasti itu kabayan ge apal, begitu nanti jarang ge pasti apal cuma itu. Tong sok kenal atuh mun sok kenal pisan, kampungan pisan ieu dasar. Hari mana itu sombong hanya nama geus jadi artis nanti kabogoge foto. Dagukeun nya. Syahlacin mah bisa anu kasohor, teu jiga ngararame kampungan, naon lah. Geus lah abdi mah jalan sibuk, tapi diterak acara lain. Pas dina acara eta, Iteung teh papanggih jeung si Ayanti. Teras manehna duaan teh paadu omong. Kusabab Iteung datengna telat. Anu terlambat ya. Nya orang telat kunaon kitu? Maneh mah cenah atuh terkenal. Gimana terlambat? Cangon. Dagukeun nya, urang teh terlambat lain kusabab pamalasan. Tapi teh acara lain heula you know. Nya atuh yo. Dasar itu mah kieu. Isukanana band Aselole teh keur latihan sareng koreograferna. Tapi kabayan teu bener latihanana kusabab mikiran Nyi Iteung wae. Jabaning koreograferna teh super galak. 1, 2, 3 mulai. Kurang korek. Rada pernah ya korek. Tumben mana kita. Geus langsung latihan deui buru. Ya Bu. Astos rengse latihanana kabayan patepang jeung si Ayanti. David gimana? Tempat latihan. Ada yang dapat wae eta kumaha? Nya atuh kana janna kumpul. Oge dasar mah kene. Ayat itu bareng jeung si anak Kak. Geus putus saya mah. Nama teu minum. Asik aya nama kumaha sepakat euy. Penting. Kang, ayo orang balik capek. Kalau tak benar ayo. Dipayun yang nanti. Ti saprak Ayanti panggih jeung si kabayan, Ayanti teh langsung bogoh ka si kabayan. Teras Ayanti teh ngadeuketan wae si kabayan. Syahlacin teh cemburu. Kumaha lanjutan caritana? Urang tinggal adegan ieu. Aya urusan naon ya? Abdi reporterisi jeung eksis ngomong-ngomong cenah Ayanti jeung David teh keur aya hubungannya. So, abi mah rencang caket tungkul jeung Ayanti mah. Nah ieu Ayanti jeung David mah rencangan ngumpul. Naon si Syahlacin piluan wae? Ya salah maneh kita mereka piluan. Geus tong ribut. Ayo Ayanti balik. Ku abi anterkeun. Ku abi daguan di mobil. Saentos si kabayan angkat, Ayanti megat Iteung teras ngabisikeun hiji hal. Syahlacin teh dieu. Tong naik-naik leungeun kuring atuh naon sih meni sapenting pisan jadi jelema teh. Ye, ayeuna mah sudah kita aya di leungeun kuring. Mana si David? Di leungeun didinya. Maneh mah artis terkenal, tapi kita ge teu ngarti. Ye, eta teh maksudna teh si David teh keur deukeut jeung urang teu bogoh deui ka maneh. Tong sok nya janten jalma teh da kumaha ge si David mah teh bogoh ka kuring, teu bogoh ka anjeun. Geus lah, abi mah gara masih sibuk teu jiga anjeun. Geus lah urang mah kieu teh ka acara lain, bye. Saenggeus kajadian eta teh, kabayan langsung nelpon Syahlacin. Dina telpon teh
Kabayan ngomel-ngomel ka Syahlacin. Halo Kang Kabayan, kunaon nelpon ka kuring? Ari maneh kunaon ngomel-ngomel ka Ayanti cemburunya. Astagfirullah, meni GR pisan. Pan urang jeung Ayanti teh geulisan urang karena urang cemburu. Meni pisan. Saenggeus Kabayan nutup telepon, Syahlacin teh nyadar lamun manehna teh masih bogoh ka Kabayan. Teras isukana Syahlacin boga inisiatif nyamperkeun Kabayan, sabari rek menta maaf. Punten Kang Kabayan, Aya naon? kuring rek minta maaf ka Akang. Jujur, kuring masih kena bogoh ka Akang. Cing bener ngawadul meureun. Bener, punten kamari teh kuring urang kuring teh gitu. Punten kamari teh ngabuk kuring gitu. Tah, ieu perkara itu Kang Kabayan kenal. Ayeuna rencana itu bari ka mana? Kita bade ngiring Kang Kabayan ka kampus. Ditukangeun manehna aya Ayanti anu ngadangukeun manehna duaan ngawengkong. Ayanti ngarasa sedih teras mutuskeun angkat ka kaluar kota. Salah bari we kampus putus ya. Isukna Iteung ngiring mulang ka desa jeung si Kabayan. Kabayan, Iteung jeung sobat-sobatna mutuskeun ninggalkeun dunia hiburan. Akhirna mah hirup di desa balik siga baheula. Iteung sareng Kabayan teh hirup bahagia.